Si Haji ah kitu nya euy. Minta bayaran dek euy ya. Geus sabaraha poe euy can bayaran. Ah ya ciga nama euy senang mah euy. Ah ya, duh, anjing beneran Lan. euy. Dek minta bayaran dek ah. Minta bayaran? Oh. Ah, atuh sia makan bayaran teh. Dek dek ka cai heula euy. Ieu pangmerekeun heula caunya manuknya. Heeh. Ih, kitu nya euy manukna. Bridging tah. Kabeh ieu nya si Haji teh marab teh. Kabeh lah. Cenah seubeuheun mah teu kalah kahangsian. Kok sia manuk ku aing diparab tah. Ngabelu kanya cing gede. Asup. Cicing atuh parab teh. Alhamdulillah euy halodo deh cuaca teh. Si Haji lah jika kabur hujan. Soalnya lamun hujan mah anjir sudi teuing jalanna. Buleueurna. Si Haji lah. Beuheung halodo euy. Assalamualaikum. Tong dicabakan kabur. Eta cauna teh salah sih lain. Tuh. Mau jeung salah naon salahna di mana? Aing kagok saturu ieu atuh. Heeh, da merena si Haji tinggal sakitu geus kabeh. Kita ka marab, marab cau. Beuheung. Lan. Geus marab teh euy. Geus. Astagfirullahaladzim. Ai sia naon meni sasikat kitu. Kan merena ge sasikat kabeh bikeun. Sebeuheun pokona mah manuk mah. Astagfirullahaladzim. Maksud aing mah kehed berena hiji mentong sasikat kitu atuh. Alan, da dibere hiji oge kehed kuateun saminggu atuh sia teh. Geus sasikat kayaknya. Muncrut muncrut. Kagok aing dua sikat atuh dia tah. Cenah reuteum di dieu. Lain reuteum dua sikat mah teh piran dua sikat di dinya jeung di dieu dua runtuy maksudna. Oh, tah eta. RW dua sikat mah kudu keur sia tah jeung sikalan kakarek seubeuh. Geus tong dicokot we antap karunya karunya. Naon? Anak buah jeung dunungan. Aduh, antap karunya. Ah, deui kumaha jadi ngadatan euy bisi kabawakeun. Pergu, assalamualaikum. Ah, sia mah kalan tara malulu ku aing lamun dititah teh. Naon antep? Sia, kur sia ieu mah sasikat mah. Kakarek seubeuh. Ah, teu malulu pisan mun dititah titah teh ku aing teh ah. Ah, mau maneh haji lah. Aing balik ah, ieu lah. Jar mantog sia gitu. Lieur ah. Duh, aing mempiraku ieu. Sasikat kieu merek para manuk. Anjing mukana kumaha euy. Si kehed pisan ngasupkeunana. Itu tuh kalah sereg jeung kokod mah. Ah, anjir. Ah, anjir paduli teuing ah lieur. Bisa si kehed mah ngasupkeunana. Ah, paduli teuing sugan sebeuheun satahun beureunan. Kop si manuk lebok nya ah. Lieur aing mah ah.